Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasadayana balad pustaka Sunda, wilujeng ngabandungan dongeng dina raraga ngaruah-ruah poe basa indung nu dipieling dina satiap kaping 21 Februari. Painten dongeng ieu ku sim kuring dicandak tina dongeng kapungkur waktu sim kuring nuju alit ku pun bibi sok dipangdongengkeun sateu acan maronok kitu nya. Tah, salah sawiosna nu sok didongengkeun si Leungli. Kumaha jujutanana, mangga urang Bandungan wae. Wilujeng ngadangukeun. Di hiji lemur anu singkur tutugan gunung, aya hiji kulawarga anu cicing di imah nu basajan. Pangeusina nyaeta indung bapa jeung opat budak awewe. Ari nu bungsu eta budak pahatu, nu jadi bapana kawin deui meunangkeun awewe nu geus boga anak tilu. Sedengkeun nu jadi bapana euweuh di imah, cenah gawe di tempat anu jauh, teu balik-balik. Anapon nu jadi indung terena sok ngawilah-wilah tingkahna. Ka anakna pituin mah teu sirikna didama-dama dinana nengne. Tapi ari ka si bungsu mah sabalikna, kasar wae, paparentah sangeunahna. Malahan sagala pagawean di imah eta kudu ditangkes ku manehna. Hiji waktu si bungsu katarajang muriang panas tiris, nepi ka hudangna rada telat. Meletek panon poe karek gigisik beunta. Da pedah digugudrag ku nu jadi indung terena nu galak tea. Geura hudang, Nen, lain ngeunah-ngeunah hees itu geroheun numpuk, seuseuheun amru. Aduh, meuni raos nya. Kitu pok-pokanana ka si bungsu. Bari ngararasakeun awak nu panas tiris, si bungsu pupuringisan pok ngomong, "Muhun, Emak, hapunten abdi telat gugah, da ieu nuju teu raraos salira, keun ku abdi bade didamelan." Nah, ari gantawang teh nyarekan. Ieu montong sok olo-olo kitu peta. Karek gawe sakitu ge loba alesan. Rek ngadoni ka nu jadi bapa maneh, jung susul ka ditu, ceuk indungna. Si bungsu teu nembal deui, goloyor ka dapur nu pabalatak jiga kapal ancur. Ret kana seuseuheun anu ngabubrug, berebeuy cipanona rembes maseuhan pipi. Ras ka nu jadi indungna nu geus taya dikieuna, nu nyaahna moal bisa dipopohokeun. Kitu deui nu jadi bapana. Ka manehna lir nanggeuy endog beubeureumna. Kituna teh teu lila da bisi katohyan ku indung terena. Geuwat nyusutan cipanon ku tungtung kabayana. Terus weh beberes di dapur. Kacaritakeun si bungsu nu keur kukumbah jeung neuseuhan di pancuran luhureun balong nu aya di tukangeun imahna. Pagawean meh rengse ari dikeureuyeih mah, sanajan awak asa pasiksa. Waktu rek ngumbah boboko manehna heraneun, sabab aya anak lauk emas rupana koneng nu keur kekeleperan ngap-ngapan. Terus eta anak lauk teh dicokot bari pok ngomong, "Deudeuh teuing maneh lauk. Naha beut aya dina boboko atuh. Boa-boa maneh ge sarua jeung kuring nanasibanana. Jauh ka sasaha, euweuh puntanganeun jeung nu bumela," ceuk si bungsu ka anak lauk. Diomongan kitu teh eta anak lauk jiga nu ngarti. Cicing dina leungeun si bungsu, henteu acleng-aclengan. Satadina ku si bungsu rek dikabalongkeun deui, ngan jadi merod, boga pikiran rek dikukut we dibawa ka imahna. Itung-itung batur ngobrol kitu karetegna. Terus eta anak lauk diwadahan kana batok. Laju manehna mereskeun pagawean nu kari saeutik deui. Aya anu aheng sanggeus manehna mindahkeun anak lauk eta. Awakna nu tadina muriang ngadak-ngadak teu karasa. Jagjag sakumaha biasana. Eh, naha awak teh beut ngeunaheun deui. Panas tiris leungit. Alhamdulillah Gusti kana pitulungna. Awak abdi jagjag deui. Manehna ngomong sorangan. Bari ret ningali anak lauk dina batok tea. Kacirina jiga nu atoheun sisiriwikan kaditu kadieu. Atuh beuki buleud we niatna hayang ngukut eta lauk teh. Singketna carita, eta anak lauk teh nu tadina disimpen dina batok geus teu mahi. Ti minggu ka minggu eta lauk teh lod-lodan ngagedean. Nya ku si bungsu dipindahkeun kana wadah nu rada gede. Nepi ka sagede leungeun eta lauk dipindahkeun kana kulah. Kusabab geten diparaban eta lauk teh beuki gede wae awakna. Si bungsu mere ngaran kana laukna si Leungli. Unggal barang gawe kukumbah wadah kapancuran asa aya nu maturan nambah-nambah kabungahna. Manehna sok ngahaja ngaduakeun alasna pikeun si Leungli. Keur mah tisaprak bapana teu balik-balik. Indung terena jeung tilu anakna ngadon ninggalkeun imah bari sagala diringkid. Cohagna mah teu nyesakeun coet petot-petot acan. Teu ieuh dipake pikiran ku si bungsu mah pek teh teuing. Ari si bungsu gawena sok buburuh di batur, ilaharna di pilemburan. Unggal pasosore manehna sok ngahaja ngalayung di sisi balong bari dibaturan ku si Leungli. Sukuna ngahaja diucang-ucang kana cai balong. Dina leungeunna geus sadia parab si Leungli. Unggal rek marab manehna sok ngageroan si Leungli. Kieu ngagerona teh. Leungli, Leungli, ka dieu mere tipung pare marus, ditutuna lisung kawung, ditapina nyiru wulung, digesohan ku karembong, diwadahan talam kuning. Sanggeus kitu si Leungli sok mucunghul, gibeg gibeg ngadeuketan ka si bungsu. Terus ngabadugan kana sukuna. Nya ku si bungsu diusapan tonggong si Leungli teh. Geus reup-reupan kakara si bungsu cengkat tina ulina jeung si Leungli. Geus jadi sabiwir hiji di wewengkon eta mah. Si bungsu boga si Leungli nu gedena ngaleuwihan orok. Nepi ka pabeja-beja. Urang caturkeun nu jadi lanceuk terena si bungsu. Kabehanana geus ngarumah tangga jeung bumen-bumen di lemur nu rada anggang ti si bungsu. Eta beja teh teu burung nepi oge. Dasar jelema siksik melik jeung sirik pidik, Jigana embung we batur meunang milik teh. Singketna carita, eta tilu dulur teh geus badami rek menta si Leungli ka nu jadi adi terena. Syukur-syukur mun dibikeun ku cara lemes, mun teu dibikeun geus sapuk rek dipaok wae ku nu tiluan. Pendekna carita, isukna nu tiluan geus arindit suhud naker da ngahaja ngarah si bungsu ka sampak can indit gawe. Nya we barang jol teh ka imah si bungsu, jol gorowok we di luar euweuh tatakrama pisan. Ki Adi, lain cenah maneh teh boga lauk nu gede pisan. Kabeneran aceuk nu tiluan keur butuh pisan. Meni asa dina biwir kacipta pungkilna eta daging lauk teh. Keur aceuk weh nya. Wayahna daek teu daek ge kudu dibikeun. Kitu pok-pokanana jiga kacang ninggang kajang meni norolang. Duh cece, kalalebet heula atuh teu sae nyarios di luar bari soanten bedas bilih ngagareuwahkeun ka nu sanes, ceuk si bungsu. Ah, teu perlu asup sagala, perluna ge kana lauk. Heueuh, keun di dieu ge cukup. Ceuk nu duaan hempak nembal. Cece, meni teu tiasa diangken pisan. Kieu ti abdi mah, kumargi eta si Leungli teh dikukut ti leuletik keneh. Dugi ka ayeuna saageng kitu teh sanes waktos nu sakedap. Sarengan deui si Leungli mah sanes kanggo tuangeun, eta mah kukutan abdi, etang-etang rencang ngagentos nu teu araya. Ngadenge jawaban si bungsu kitu, nyel eta nu tiluan ambek. Oh, maneh teh ayeuna mah geus ngalawan nya. Yeuh dengekeun, lamun keukeuh maneh moal mikeun eta lauk, geus tong ngaku deui lanceuk. Aduh cece, teu keng nyarios kitu pamali. Maknya pira kadar lauk-lauk wae janten awon. Keun ku abdi dipangnyaireun asal ulah hoyong si Leungli bae. Teu hayang bari nage keur nanahaon impun jeung jaer. Kami mah hayangna lauk nu gede eta. Hayu ah urang baralik, moal bener ngomong jeung nu kieu mah. Ceuk lanceuk terena bari tutunjuk samemeh arindit ninggalkeun teh. Ari si bungsu ningali kitu peta kalah ka olohok. Nah, aya jalma kieu-kieu teuing teu euih-euih. Sakitu tetepung geus lila teh. Aya kadua silih tamplokeun ka sono.